1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Eh, aya naon eta ngararebul? Allah, ieu pagawean saha ieu? Aduh, ari manehna naonan eta Sujang? Turun. Euy, atuh damang. Ceuk kuring oge, tong sok loba ngorek, geus turun. Tah, kieu carana. Ieu teh ngaranna pepelandungan. Ngarti maneh? Hah, Sujang? Oh, jadi kitu nya Mang nya. Kuring mah teu apal. Tah, ayeuna mah wayahna beresan ieu kula. Sabab bisi kaburu datang hujan gede nya. Mang rek nginjem duit lah. Heeh, gampang masalah eta mah. Engke maneh datang deui ka dieu nya. Mun geus beres. Asik atuh ari kitu mah. Heeh, juga gawean. Asik urang menang 1 juta, 2 juta. Aduh, pasti pedo ya. Tapi meuli naonnya kira-kira? Ah, meuli ban. Mangpek arareuweus sasaha. Ah, pokona orang jejelemaan. Ingatkeun ngora ieu teh. Eh, nah buat jadi kieu ieu teh. Aduh, aya naon? Astagfirullahaladzim, gawat. Sujang, keur naon maneh? Keur ngadurukan ban, Mang. Aduh. Tuh tinggal lobanya. Tuh nu jelema itu tuh mobilna. Wah, bangunna marek mari lu mandi teteh. Kadar yuk, kadar yuk, kadar yuk. Ayo, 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 kadeno rek renang, ayo, kadar yuk. Mangga, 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 kadar yuk, kadar yuk, kadar yuk, kadar yuk, kadar yuk, sok mangga. Aduh, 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 aduh. Aduh, dasar jelema teh. Nah, kunaon ari maneh ku jelema itu? Keun, ku urang rek dikoret eta beungeutna. Aduh, aing mah jadi hayang ngojay lah. Ya Mang, bisi yang bisanya kuring baheula di Banten lila ye diajar kieu renang ye. Yap. Ah.